sejak abdi dalam kapna karena ia lembur yang ngaran lembur naan ya. Ia ngaran lembur naan. Ia lembur Banjar hayangna ngomong Sunda Raya, Arab Raya, Inggris Raya, apa Indonesia Raya? Inggris Raya benernya. If you don't keep your promise, no one will believe you anymore. Ngerti? Ngerti? Sarwa apa gitu ngerti? Menang apal kena tabang seminggu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan seluruh ahli-ahli kampung Banjar sing dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Anu kadua cirina bogoh dina kita bidayatul hidayah nyaeta sok daek ngajaga perkara anu dipika bogohna. Abdi bogoh kasar boah tadi teh betul. Abdi bogoh kasar boah. Cik sarboah, wahai sayangku, kamu nongtorogan sih? Wahai sayangku, aku punya conge. Mau nggak kamu menjaga warisanku ini conge? Namun boga kamu gunung itu mendingan kering dicek, betul? Alhamdulillah. Misalkan Kangjeng Nabi, abdi naros kasadayana, Rasulullah mewariskan dirham atau tidak? Rasulullah mewariskan kepada kita uang atau tidak? Rasulullah kepada kita mewariskan pakaian bagus atau tidak? Rasulullah mewariskan kepada kita 3 perkara, saudara-saudara. 3 perkara. Maaf. Rasulullah ngawariskan ka urang 3 perkara anu kahiji Al-Qur'an. Tah eta Al-Qur'an dijaga sebab Al-Qur'an eta warisan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi kumaha ustaz dijagana? Ku urang maca eta Al-Qur'an, betul. Ku urang tadabbur eta Al-Qur'an, betul. Supaya eta Al-Qur'an bakal menjadi mau'izatul hasanah untuk kita semuanya, betul. Ibu-ibu terus bisa maca Al-Qur'an. Hayang boga anak anu soleh hayang. Hayang boga anak anu soleh hayang. Di pesantren keuna. Encan. Selamat melamun. Hayang boga anak soleh tapi di pesantren ke rumah tadi. Hayang boga anak soleh hayang. Pesantren. Kurang kompak ibu-ibu masih moyoy. Pesantren. Lamun urang hayang boga anak anu soleh kudu dipasantrenkeun. Tegasna lamun anak urang tacan bisa maca Al-Qur'an, sorogeun ka kiaina mangga kiai pangelmuankeun anak abdi supaya anak abdi bisa wau ka Allah, bisa maca Al-Qur'an. Sebab ayah hiji keterangan bismillahirrahmanirrahim, khairukum man ta'alamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baiknya di antara kamu sekalian yaitu mereka yang selalu mengajarkan, yaitu mereka yang selalu mau belajar Al-Qur'an dan mengamalkannya. Alhamdulillah. Siap baca Quran, siap. Barokah maulid dina ieu tempat, mudah-mudahan balik dina ieu tempat urang sing rajin baca Al-Qur'an insyaallah. Gitu. Anu kadua warisan Kangjeng Nabi nyaeta berupa sunnah. Sunnah Kangjeng Nabi kurang kudu dilakonan. Lamun Kangjeng Nabi ngalakonan nyaeta maca sholawat, urang ge maca sholaw. Lamun Kangjeng Nabi nyaeta ngalaksanakan sholat tahajud, urang ge kudu ngalaksanakan sholat. Lamun Kangjeng Nabi nyaeta ngalaksanakan sholat duha, urang ge kudu sholat duha. Insya Allah jalma anu kos kitu termasuk jalma anu naik ngajaga warisan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu katilu warisan Kangjeng Nabi kayaning kiai. Para kiai eta warisan Kangjeng Nabi wajib kurang dijaga. Ketika para kiai hari ini diintimidasi, dikriminalisasi dengan pergerakan-pergerakan dakwahnya, dengan yaitu kritis-kritisnya untuk membela kemuliaan dan kehormatan agama Allah, maka wajib untuk kita ketika kita ingin termasuk orang-orang yang menjaga daripada warisan Rasulullah, wajib untuk kita yaitu menjaga para alimil ulama. Setuju? Takbir. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi kiai nya eta warisan Kangjeng.